wajib dikerjakan. Tugas nu katinggalan. Bohong geuningan bohong. Tacan aya hiji ge nu dikumpulkeun. Cenah teu bisa online. Sabam taya kuota. Bohong geuningan bohong. Kuotana beak dipake game online. Kumaha, ya kumaha. Ngajaga mutu atikan. Kumaha, atu kumaha. Ngajaga mutu atikan. Cenah zaman corona. Murid kudu ditaekkeun. Bohong ta eta mah bohong. Numales mah moal kudu ditaekkeun. Rek dikerjakan. Tugas nu katinggalan. Bohong geuningan bohong. Tacan aya hiji ge nu dikumpulkan. Cenah teu bisa online. Sabab daya kuota. Bohong geuningan bohong. Kuotana beak dipake game online. Kumaha, ya kumaha. Ngajaga mutu atikan. Atu kumaha. Ngajaga mutu atikan. Kumaha, ya kumaha. Ngajaga mutu na atikan. Kumaha, atu kumaha. Ngajaga mutu atikan.